hatur ka pamirsa sadaya menuju manco Bandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugi palawagi sadaya aya dina kasehatan sareng panangkayungan Allah Subhanahu wa taala. Sarta acan lajeng Bandungan dongengna tim kuring selaku admin ieu channel bade medih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong karena ieu channel ku perantara noel subscribe na oge toel oge gambar loncengna like jempol oge komen oge mangga kitu pamardi sim kuring mugia kasayan kawali sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin mangga lajeng bandungan dongengna sok ah de hanya ada di Radio Cakra, konser dangdut Melayu terbesar di Indonesia tahun ini. The Dikdut Festival Sayang menghadirkan Siti Badriah, Wali, Nela Karisma, Imei Mei, Bungsu Bandung, Ria Fitria KDI, Rita Tila, Nila Bintang Pantura, Tatang KDI, EF Asmara Bintang Pantura, Lala Kayang Bintang Pantura, Yayu Asmara Bintang Pantura, Ria Batik Bintang Pantura, Rina Apriliana, Gina Mojang, Orkes PSK, Klub Dangdut Racun, Suara Jurang 80, Dora Dori, Tuma, dengan musik pengiring, N25 Studio. Dapatkan tiketnya seharga Rp25.000 sudah termasuk produk sponsor dan berkesempatan mendapatkan grand prize paket umroh. Tiket bisa dibeli di Radio Cakra, Jalan Jurang nomor 80 Bandung, dan pembelian tiket online melalui Gotix dan loket.com. Dikdut Festival Sayang Sabtu 15 Oktober 2022 mulai jam 2 siang sampai jam 11 malam di lapangan Lanut Sulaiman Kopo Bandung, dipersembahkan oleh Deterjen Sayang dan Kopi ABC Susu. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, midangkeun dongeng Sunda Dora Dori. Simkuring sapara kanca, ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Jadi kieu Sujang, pupuhu ieu lemur teh nelahki sambora Sujang, anu sakaligus pupuhu paguron kumbang laleang. Minangka paguron silat hiji-hijina nu aya di lemur Ujang. Tah acara nu mangsung ayeuna teh nyaeta sembara pilih jago ieu teh Sujang. Oh, ke da bingung ke abdi mama. Apal ni sambora teh pupu paguron tapi betelah kang ngayakeun acara sembara jago geuningan mah. Si Sujang lawas kitu mah kumaha kudu diterangkeun anu leuwih jelas atuh Ujang. Jadi kieu ye Sujang eta ki sambora teh boga dunungan nalahna teh Tuan Pandebur. Menir urang Walanda eta teh Sujang. Tah cek meja mah eta si Tuan teh boga rencana rek nyeun markas cenah Sujang. Manehna butuh ku tanaga, lain we tanaga tukang kuli bangunan, tapi nyaeta tanaga jago-jago atawa jawara anu boga kamampuan ilmu silat anu bisa naningan ilmu silat taki sambora. Eta bakal dipilih jadikeun anak buahna si Tuan kitu Sujang. Jadi setiap patandang sayembara teh diuji pangarti teh ku kisambora nya mah. Nya diuji na ku si sambora kitu nya. Lain ku predi sambo lain Sujang. Da pugu manehna apaan di bade tugas ku si menir teh. Nya si Tuan Pandebur teh ya. Cek beja mah jago-jago anu harebat ilmu silatna geus jadi pangawal si Tuan cenah Ujang di antara wae aya si Tanggang Saman si Pisau Maut Ujang. Terus aya si Guntoro jago Bromo. Terus aya jago Tiongkok Liang Hong. Tah eta mah minangka papantolna Ujang.
Ari Kisambora mah minangka anu ngatur jeung ngurus anak-anak buahna. Oh, anak-anak buahna si tuan anu engkena mun geus jadi markas teh diangkat jadi sodadu. Kitu tah ngeunaan kayaan anu sabenerna mah Sujang. Jaka Sinangling ngahuleng sakeudeung terus tumanya deui. Ke ari tadi kita carita can aya patandang anu luluh atawa kapilih kitu mah. Mun maksana abdi teh anu mampu ngimbangan ilmu silatna Kisambora. Nyeta geus aya tilu urang patandang Ujang anu naik kana panggung teh. Ari dina Ibing Mencana mah mantak narik kana hate Ujang. Mantas padungdung di asupan ku Kisambora ae aboing saukur tilu geprakan oge langsung turun tina panggung Ujang ele jajaten kitu. Waduh. Hebat oge mun kitu mah nyamanya ilmu silat Kisambora teh. Ngeneta we anu hanya kagre abdi mama. Kunaon Kisambora bet kalakah ngadudungan sarta aya di pihakna bangsa asing saperti Tuan Pandebur anu boga karep rek nyieun markas sagarupa mah. Sakuduna mah Kisambora teh kudu ngarti heula naon maksud tujuan si tuan pangna hayang nyieun markas teh mah. Eta lebah dinya mah maoge tepan uju Ujang. Duka teuing pedah dibibita ku jaminan kasenangan dina kahirupan maranan Ujang. Anu puguma ayeuna nu matak malalajo oge sasak dipaksa ku dulalajo yeuh Ujang. Si Abah saksina oge bener Abah. Ya bener Jak. Abah salah guar gaya lebur kasup anu pangheulana meuleuh tanggapan. Banget tinggal siapa tuju. Nanti apa nuju ku sikap jeng pamenegan si Kisambora salaku pupu ilmu Ujang. Buat gawe bareng nepikeun ka ngadudungan ka si tuan. Bujeng Abah ngolah keleh mah diajak ijen ka si Kisambora teja. Mun geus bisa diungkulan ku Abah rek terus diancam ulah sida gawe bareng jeng si tuan Pandebur. Tuh tingali Jang. Panata acara geus laikala bagu. Neruskeun deui acara saembara adu jago Jang. Jaka Sinangling muserkeun perhatianana kana luhur panggung. Harita panata acara anu geus aya dina luhur panggung terus nyarita. Para wargi. Sarengsena tadi anu bakal nonte anu kaul Ibing Menca. Ayeuna pangarsa Kisambora baris kadugikeun sababaraha penting ngeunaan ieu acara sayembara jago. Ka pangarsa Kisambora mangga dihaturanan. Curebat, cidulung, celegedeg. Kisambora gerakanana kawilang rikat mangsa napak kana panggung meh teu dimulkeun sora. Pangawakan Kisambora kawilang sesek jeung keker. Sanajan diri kana umur mah geus kaasup kolot. Teu matak aneh mun di eta lemur padangajenan da puguh jago kolot sakaligus pupuhu paguron kumbang laleang. Samemeh nyarita Kisambora muterkeun heula paneuteupna ka sabudeureun tempat anu dilingkung ku para panonton, saterusna Kisambora nyarita getaran sora ngandung sima pangaribawa. Gasakumna penonton. Kula salaku nu boga acara miharep sangkan di antara para penonton. Upama aya jago atawa jawara geus teu kudu ngarasa asa-asa. Pikeun maju jadi patandang. Ulah ningali sapeda. Tadi geus aya tilu patandang anu maju saterusna diuji ku deui kula. Henteu lulus. Dina harti eleh jajaten. Kangaranan ijen jajatan memang geus ilahar antara eleh jeung meunang. Jadi rek saha wae urang mana rek kulit salah saeji pakuron atawa lain eta teu jadi patokan. Anu penting ulah boga anggapan anu bakal kapilih teh anu bisa ngarubeukeun kula. Lain kitu katang tuanana. Jadi engke mun ceuk kula anu nguji dianggap cukup kamampuan anu diuji. Mangka eta teh bakal dianggap lulus. Ieu kudu jadi perhatian sakabeh
anu halal di dieu. Kubah karti. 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 Sok atuh maju ka jeung patanang. Benah sok euy, naik panggung patanang sok naik ya, ding. Penonton harita ngajawab beh bareng bari tinggal rupa tembalan. Kisambora ngangkat lengan katuhuna kaluhur bari tos nyarita deui. Tenang, tenang, tenang. Tenang penonton, tenang. Teu kudu ribut tepuguh. Jadi sakali deui ka para jago jeung jawara anu masih kene tacane mungkin diri, kula mereka sempetan jeung waktu anu laluasa. Pikeun jadi patandang geus sembara. Kangaranan geus lulus tina ujian ti diri kula, mangka jago anu lulus geus pasti bakal aya dina kesenangan. Jadi kasawae sok didaguan ku diri kula naik kana panggung. Hidup Kisambora! Hidup! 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 Hidup Kisambora! Halo! Halo! Atar! Nih! Jok ini! Hidup! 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 Wah! Dewi kemaju patanang! Uy! Aduh! Nah! Tuh! Hanya ditara pangsina pegat! Kali ini ngeceplet! Aduh! Pegat! Anjir! Rekom mah bisa ngegunakan jurus! Anjir! Aing jeng luka lekiki calana! Anjir! Nulah lajo tinggal ero! Sawareh deui ayah nulah recok jeng pada baturna. Tacan ketinggali ayah patandang anu nemongkeun diri sarta naikkan leluhur panggung. Si emak jeng si abah anu lalajo pada kejeng jaka sinangling. Harita ngajakan ngobrol ka jaka sinangling. Si Sujang asok atuh cobaan ka itu jadi patandang sayembara Sujang. Oh kan baik eleh oge Ki Sambora. Oh eleh ku Ki Sambora gitu. Ya mah itu gitu ngaramekeun we atuh minangka hiburan Sujang. Alah, jago abah di batu lah lagu. Dijajab genek kalah bagung, jang. Alah, lain sulase lah, ujangnya, sok. Didukung, wawawa. Alah, mau ningali kalah pangawakan, alu cangkel jeng ngesikap wasi, wawawa, si ujang oge, jago, si garawa. Dah beda dinari-nari lah. Nanti tidak rigigna geweda gitu jang. Atawa batulan batu wabahnya. Oh kenapa we anu jadi patanang gitu. Anu jelas abah yang ngelekin kisah bola ujang. Seterusnya nyadarkan dirina anu salah lampah gitu ujang. Jaka sinangli ngabagikan pada tepna kasih majeng si abah. Bari terus nyerita. Jadi maksud majeng abah. Buka anggapan abdi bisa jadi patandang sayembara gitu bah mah. Nyaan bener ye mun kuring jadi patandang bakal dirojong. Atuh puguh we kumah dirojong Sujang. Ngan kudu jelas heula we si Sujang teh saha ngaranjeung urang mana Sujang. Bener jang digan jelas geuleuh ngaranjeung di mana lamun Ujang teh. Kuring nu katelah majaka sinang lima. Lembur katelah kampung kahuripan. Terus terang sanajan aina buka karap rek jadi patandang. Ari kamampuan atau ajen pangarti mah beurang disebutkeun tacan masage ieu teh. Ngan ieu mah ceuk mage itung-itung ramekeun atau hiburan we nya mah. Nya bener kitu Sujah. Jadi ceuk mama lulus tina ujian. Syukur atuh henteu lulus tina ujian teu neon-neon jeuk mama Ujang anu penting mah panonton ngarasa kahibur ngararekeun kitu Ujang der kanya ah badan teu abah nya bener kitu Jang jadi gerabah mah si Sujang rek eleh rek bulang tetep abah mah ngadukung kitu bra ah miang jeung padungdung jaga sidang dieng. Geus kitu mah harita jaka sinangling saselendap di antara para panonton. Sanggeusna bisa keluar tina barisan para panonton, harita jaka sinangling ngacurelat loncat mulu kalebah panggung, curelat cidung cidung kalayang. Cilik. Jaka sinangling napak dina luhur panggung. Gerakanana kawilang rikat. Mangsa napak kana panggung meh teu nimbulkeun sora.
Kisambora anu masih aya di luhur panggung harita musirkeun perhatianana ka Jaka Sinangling. Saterusna Kisambora nyarita ditujukeun ka Jaka Sinangling. Bagia jago ngora. Saha Andika? Di mana lembur padumukan Andika? Kuring anu katelama Jaka Sinangling. Sa Jaka Sinangling. Jaka Sinangling. Lemur matu Banjar Karang Pamidangan nelah Kampung Kahuripan. Kampung Kahuripan. Kula menang beja pupuh lembur nu aya di Kampung Kahuripan mah cenah awewe katana teh Saraswati cenah. Kumaha Andika apa ka Saraswati Jaka Sinangling? Langkung ti apa atuh Kisambora? Eta Saraswati teh indung pituen Simkuring. Jadi Andika teh anak Saraswati. Eta Saraswati teh cenah boga salaki nalah Nasirawing. Jadi ka Sirawing teh pun bapa eta Sirawing teh. Tapi Simkuring ulah dibandingkeun jeung kayan pun bapa dina hal ilmu silat mah. Simkuring kawilang tacan pantes disebut jago Kisambora. Nah, ari ngarasa can pantes disebut jago mah make jeung wani jadi patandang sagarupa tuh Jaka Sinangling. Bade nyobi kamampuan diri we. Sakaligus susuganan we Simkuring aya milik lulus cina ujian anu dilakukeun ku Kisambora. Kula rada teu ngarti. Manya anakna Sirawing anu ngaranana geus teu aneh deui di dunya kajawaraan. Kamampuan ilmu silat can sajajar jeung jago anu makalangan. Ngeunaan masalah ajeun pangarti mah Simkuring masih keneh tebih upami dibandingkan sareng pun bapak mah. Tapi ayeuna aya pangalaman saperti kieu keur Simkuring mah mangrupa kasempetan mangsa nyorang pangalaman. Kula morek panjang lebar tumanya ngeunaan masalah pribadi Jaka Sinangling. Jadi ayeuna mah Andika saya kiri teu kudu asa-asa dina ngalakukeun tindakan. Jadi kudu boga anggapan ijin jajah tete tarung anu sabenerna Jaka Sinangling. Tong asa-asa. Buktikeun sakabeh kamampuan diri Andika. Saha anu nyaho aya milik bisa lulus mangsa diuji ku diri kula. Panata acara anu masih keneh aya di luhur panggung harita direret ku Kisambora. Nu direret ngarti kudu ngajelaskeun ka penonton ngeunaan patandang anu bakal diuji. Ka para penonton, salaku panata acara Simkuring bakal ngajelaskeun ngeunaan patandang anu ayeuna. Anu ayeuna aya di luhur panggung bari diuji ajen pangertina ku pangresa Kisambora. Ieu patandang teh nguningakeun nelah Jaka Sinangling. Ieu Jaka Sinangling teh tetela anak Ngasirawing. Mangrupa jago anu geus ti asing deui pikeun dunya kajawaraan. Tapi kamana kamampuanna Jaka Sinangling mangga urang Bandungan wae. Dur padongdong ah. Grrr. Nulalajo aya oge anu ting saruit. Kitu deui anu ting kelero jeung galecok jeung padabaturna. Weh, Jaka Sinangling anak Sirawing, oi. Miluan kana sayembara, oi. Edah, oi, hebat. Wah, kudu lulus Jaka Sinangling. Wah, kudu diolong Sirawing ngalawan Kisambora mah. Dua geprakan dirungkan, oi, rungkan. Wah, walon, wah, jang wakang anggap enjing ka Jaka Sinangling, sakit goblok. Salonya, oi, nama Kisambora lu bakal menang wibirang kasuali di jajat, sakit. Nya benar, benar, benar. Ah, itu mah. Nyepang Jaka Sinangling, ah. Lain kupedah dedeg bangga degna hade, ya kasih berupa. Pangawakan ngesi, ah, menjadikan langsung tergoda, itu mah. Asrina, asli madu. Bu abo, ikan dikasih pasep ting. Munse, itu bukan salah lagi seperti itu. Can paeh mamal bakal dikurapkan, ah. Wali tubangan, itu mah.
Sakali emak Kisambora bakal dengar cadas tah. Aduh, ganteng-ganteng teuing Gusti nu agung, ya Allah. Alah benen teh sangkoy, sangkoy. Ebon, hei, Mudi, Mudi benen teh, hei, Mudi. Hei, Dadang Gojak benen teh, lain puhak kolahok. Eh, Bah Wahyu, Pak Kapas Sambas. Lala lajo geningan ya. Hei, Pak Oyo, Pak Oyo. Karena gitu sih gak nama. Sabab kayaan jaka sinang lima henteu beda jeung kayaan waktu si Mamang keur ngora kitu bisa. Boh rupa kitu dipangawakan nyepres sarua jeung si Mamang. Kawah di sarua jeung si Mamang. Anjing, tuh ngatikeun kena pencak geus dipadungdungkeun. Sakeudeung ge ijen aja dina ijen aja jadi teu jadi. Anjing. Kena pencak dipadungdungkeun. Panata acara turun tina panggung. Kisambora jeung Jaka Sinangling adu hareupan. Dua teteupan bantrok. Kisambora harita anu miheulaan narajang. Sok sanajan lemor tanpa pakarang tapi angin sampeureun panarajang tina sapasang leungeuna bisa karasa lebak kana badana Jaka Sinangling. Pikeun ngimbangan panarajang lawan harita Jaka Sinangling ngagunakeun jurus Mega Marang. Jurus kahiji urin karuhunan. Waktu panarajang lawan bisa disingkahan, Jaka Sinangling seterusnya ngagunakeun jurus tembang sari, malas narajang kanu jadi lawan. Hiuk, hukiluk, pros, sak, linget, linget. Gerakan Jaka Sinangling lungak linget tebedati anu keur nari we. Kisambora meh baik kabeunangan, pipi belah katuhuna ku kepretan ramu leungeun Jaka Sinangling. Munteri kacingkrak kagigir bari ngapendung panarajang lawan, hiuk keduk gas. Jadi jeung Kisambora ngacarijeuk mundur ka tukang. Sidengkeun Jaka Sinangling tetap mancuh dina tangtunganana. Kisambora rikat mancuhkeun di tangtunganana dibarengan ku kakaget. Sabab waktu bantrokan deungeun anu pada dieusi kakuatan tenaga lapisan, tetela manehna anu kadorong ngacari jeug mundur ka tukang. Bari musirkeun perhatian anak ka Jaka Sinangling, harita Kisambora ngupat tina jero hatena. Walah, hebat oge tata gerak ilmu silat si Jaka Sinangling. Malah waktu aing ngapendung panarajangna, tetela kakuatan tanaga lapisan si Jaka Sinangling itu bisa dianggap enteng. Aing kudu leuwih hati-hati mun kaya kimaya. Dibirang gede menepikan ke aing anu rubuh kasoran rejajatin ku si Jaka Sinangling. Serong. Kisambora ngawangun di pasangan. Saya gadiri pikir neruskan ijen jajatena. Sedengken Jaka Sinangling saya gadiri dina jurus gede pamatri, mangrupa jurus katilu tina ulin karuhunan. Kisambora netip seket ke Jaka Sinangling berutus harita nyarita. Kemampuan ilmu silat andika cukup lumayan Jaka Sinangling. Tapi ya ujian tacan lekasan. Jadi ayo nama kiliran andika nu maju narajang Jaka Sinangling. Kula bakal ngimpangan jurus anu bakal digunakan ku andika. Hade Kisambora. Urang mimitian ya Kisambora. Curela cilung. Jaka Sinangling miheulaan narajang ngagunakeun jurus kedipa matri. Kisambora nyingkahan datangna panarajang lawan anu saterusna malas narajang. Ningali lawan malas narajang, Jaka Sinangling langsung ngagunakeun jurus daun paniru. Lima romo anu dikicupkeun dina sapasang leungeuna harita dipake ngapendung datangna panarajang lawan. Hiuk! Gas! Gas! Dari deuk. Kisambora ngadalir mundur ka tukang. Dina kayaan Kisambora tacan mancuh kentang tunganana. Harita datang panarajang leungeun katu Jaka Sinangling dina jurus daun paniru. Mangrupa lima ramo anu dikicupkeun ngahiji, harita notong kana dadana Kisambora. Sat! Dek! Dek! Kisambora ngageronahan ka nyeri bari ngabangkieung mundur ka tukang. Sedengkeun Jaka Sinangling mancuh kentang tunganana.
Kisambora sanggeus sanga jaga kaseimbangan badana harita terus mancuhkeun di tangtunganna bari ngahegak ngatur napasna. Kabeulangan ku panarajang patandang sayembara. Tangtu we keur Kisambora mah mangrupa kajadian anu kakarek harita kalaman pideurina. Sabab geus nguji tilu patandang sayembara ngan saukur ku sababaraga perakan oge geus pada rubuh terus turun panggung. Dua cirim aduh hareupan deui. Panonton mimiti noyeg pada recok jeung baturna. Sabab tadi ngabandungan Kisambora ngabangkieun kabeunangan ku panarajang Jaka Sinangling. Nyah, ceuk teu oge naon aji ieu marukan kumaha? Tu Jaka Sinangling anu bakal unggul. Kadokian apan tadi kalah ka panarajang Jaka Sinangling anu keuna? Apa eh jakuk deui, jakuk deui. Kere kaset teh geusina Agung. Samag-samag geuna mun euceu geus salaki kawas kitu. Dina usikna hade atuh kaset rupana dedeg pangadegna sakitu sampuluna. Alah Gusti nu Agung. Ah dihuapkeun ku zaman kitu mah mali kudu di samaraan. Ah dileg-leg acak-acak mun euceu boga salaki saperti kitu mah. Alah. Eta seuleungkeun panajang Kisambora mah can aya nu pina sakali-kali acan ka Jaka Sinangling. Aduh pujaan ku Jaka Sinangling, I love you. Jaka Sinangling pujaanku. Si ganteng, si ganteng, si ganteng. Urang bakal menang ieu mah. Tarohan teh memang non teh menang, menang eta barang sangkoy. Aduh Gusti Agung. Alah Gusti. Ah kunaon eta sih? Saya teh hey na bejo di ka mana bejo di ka mana bejo hey adek kadek di ka mana adek kadek cicing murid cicing ieu mah bagian eceu nya bener ku mamang tadi geus teh tanyakeun eta nyai ka sajajaran panonton anu beulah dieu rata-rata ngajenggokeun nyepengan teh Kisambora gitu jadi di beulah dieu mah ukur urang duaan anu nyepeng ngajagokeun Jaka Sinangling teh. Salah saurang panonton anu ngajagokeun Kisambora harita murareng kasih eceu jeung si Mamang terus nyarita bari munderi. Yah. Waka ato jeung asa meunang angin si eceu jeung si Mamang. Punuar di dewek mah kalaku mah oge tetep ngajagokeun jeung nyepeng Kisambora. Sok mana meni itu teh. Kajadian tadi mah Kisambora melihat teh ka Jaka Sinangling. Acan dia nyakun, cek dewek oge, ku Kisambora mah. Mun geus dia nyakun, wah, rungkad. Ah, bapana si Jaka Sinangling anu nalah sirawing oge. Diheung meunang ayeunan Kisambora mah. Eueuh, di lemah. Sakali Kisambora, tanda Kisambora lah. Tuh, perhatikeun. Tuh, perhatikeun, tuh, dina gaya ulin lagi beda Kisambora mah. Kisambora geus aya deuri deui, euy, pikeun maju narajang, tinggalikeun, tuh. Harita anu rarecok teh musireukeun perhatianana kaluhur panggung. Kisambora geus ngawangun pasangan pikeun ngagunakeun jurus simpenan anu arang langka digunakeun mun teu ngayonan lawan nu dianggap beurat. Kisambora musireukeun paneuteupna ka Jaka Sinangling bari tos nyarita. Ijen jajah teu ulang, teruskeun di Jaka Sinangling. Ulah tadi rumah sabalangah antukna kabeunangan ku panarjang Andika. Tapi eta kajadian mah bisa ngadua kalian Jaka Sinangling. Jadi Andika ulah waka boga rasa bakal lulus cina ieu ujian. Buktikeun kamampuan Andika anu leuwih hebat Jaka Sinangling. Urang teruskeun ijin jajaten. Jurewat cilung Kisambora miheulaan narajang. Jurus simpenan anu digunakeunana di harapkeun bisa nutup ruang gerakna Jaka Sinangling. Tapi Kisambora jadi kacele sabab harita Jaka Sinangling gagunakeun jurus Bayu Panglumpuh. Jeung Banyu Panglumpuh marupa gabungan jurus kalima jeung kagenep dina ulin karuhunan. Jaka Sinangling memang geus boga tekad pikeun ngarubuhkeun Kisambora. Ku cara kitu tangtu Kisambora bakal bisa narima kana satiap caritan Jaka Sinangling. Gerak panarajang Kisambora tetela eleh rikat ku gerakan jurus Bayu Panglumpuh. Ngajadikeun panarajang Kisambora aya
nu disingkahan aya oge anu dibendung ku Jaka Sinangling. Heuk. Kujulung plos. Heuk. Kedukas. Geseh waktu sababara detik disanggeus nyingkahan jeung ngabendung panarajang lawan, harita Jaka Sinangling ngasukeun panarajangna ngagunakeun jurus Banyu Panglumpuh. Sapasang leungeun Jaka Sinangling pilih genting ngahantem anggota badan lawan, dada iga burung jeung hulu angin. Ki Sambora geus teu sempat cingkahan jeung ngabendung runtuyan panarajang Jaka Sinangling. Tumerapna kaki Sambora harita badan nga cengkang ngoleab ka tukang. Sat! Hiuk! Cepulur! Gus! Cerebet! Gus! Hiuk! Ki Sambora ngegeronahan ka nyeri badan nga cengkang ngoleab ka tukang. Masih kene untung Ki Sambora lagrag tina luhur panggung masih kene bisa ngajaga kasaimbangan badana. Harita Ki Sambora turun tina panggungna bisa napak bari ngadalik deug jebarengan ku sumenginahan ka nyeri. Tapi kajadian seperti kitu oge pikeun panonton geus bisa ngarti Ki Sambora kasoran eleh jajaten ku Jaka Sinangling. Grrrr. Anu lalajo salurak jeung ting saruit. Aya oge anu tinggal ro sarta recok jeung palabaturna. Ah. Ajik, Jaka Sinangling unggul ajik, cek ayuk oge walaukan gemah goblok isi ya. Kawala karep sana, ayuk wakil cuwibiti oge ningali Jaka Sinangling masih unggul ajik. Tolong Jaka Sinangling! Ayuk lebat Jaka Sinangling. Jangan tinggal ingin wadah kelebu. Palujo jeng ayuk ajik. Harita si emak jeng si abah nukung si ngobrol jeng Jaka Sinangling. Samemeh init buruka lebah panggung. Tebudu si abah jeng si emak henti sirikna engklak-engklakan. Bakat ku ngerasa suka ejeng bunga. Sabab Jaka Sinangling anu dijagokeun kumaranehna duaan. Tetela bisa ngungkulan ajen pangartina Sambora. Urang teu salahnya pangajagokeun Jaka Sinangling. Kabuktian apan ayeuna ka Bandungan ku sarerea Jaka Sinangling teh lain bae jadi patanang unggulan, tapi bisa ngarubuhkeun Ki Sambora. Lain hulang-hulang kita tuh abah tinggalikeun itu Jaka Sinangling keur kasep teh. Aduh, Gusti Nagu amoing. Kumaha ka Bandungan teh kajadian tadi Ki Sambora turun tina panggung abah? Aduh, gue ka Bandungan memang bener. Sangka kecil salah walaupun jago gelgurang moga kemampuan ilmu silat alu hewan alu Jaka Sinangling terjauh kerabah kerengolak gitu dina lupa dina rengkak lagi alah aduh lah Jaka Sinangling main jauh diwadak keritan mengetahui okay, sari wajib awas panonton sejen anu deket kasih majeng si abah anu serta dilangga jagokin Ki Sambora katingali jadi robah dina sikap jeng caitanana cek debi kenawan waktu jadi non waktu Jaka Sinangling naik kena luhur panggung debi kisah langsung bisa nabak Jaka Sinangling bakal unggul serta bakal mampu ngukul Aceh pangartina Ki Sambora. Kabuktian kabuktian kan kabuktian kan Jaka Sinangling anu unggul. Benar coba geus ah mentong rarejeg tebu geus ya ah itu pun hadi gentuh kada luhur panggung aya kirim anu datang ngalayang bangun hampang tuh berarti geulah kabehanana musirkeun diperhatianana kana luhur panggung harita Jaka Sinangling geus rek luncat turun tina luhur panggung jadi kaneg gerakanana sabab kaburu aya kirim anu ngacurerat terus ngalayang naik kana luhur panggung. Gerakanana bangun anu hampang. Waktu sukuna napak kana panggung tenimbulkeun sora nandakeun ilmu pangenteng badan anu geus kalatih asa. Kirim anu anyar datang teh tetela Nini Karimun Sakti geuningan baraya. Ki Sambora anu masih aya di hanapeun panggung ngan saukur bisa merhatikeun kana kaayaan dina luhur panggung. Nadep sirkeut ka Jaka Sinangling harita Nini Karimun Sakti terus nyarita.
Bener, Andika nu katelah Jaka Sinangling teh. Bener kuring Jaka Sinangling. Ali nini saha kitu? Kula anu katelah mah nini kacemun. Di Sabang Prak Jaka Sinangling naik kana luhur panggung. Kula ngabalungan kana kajadian anu lumangsung. Ajen pangati Andika cukup hebat Jaka Sinangling. Kabukian Ki Sambora bisa dirubuhkan ku Andika. Eca kajadian jadi narik perhatian kula. Sekaligus kahudang rasa kepanasaran kula Jaka Sinangling. Nini Karimun Sakti henteu nyebutkeun ngaran anu sabenerna, tapi make ngaran samaran jadi Nini Kacemun ngakuna ka Jaka Sinangling mah. Harita Jaka Sinangling kerung lantaran waktosna seep.